Orang Ciracap mah ngaran lembur teh sok diganti-ganti. Contohna Ujung Genteng jadi Tungtung Kenteng. Pasir Panjang jadi Kesik Panjang. Pasir naon? Pasir Pawon jadi Kesik Dapur. Kelapa Setangkal jadi Kelapa Hiji. Kelapa Conong jadi Kelapa Dengdeng. Tegal Buleud jadi Leuweung O. Kali Buner jadi Ek Buleud. Pantai Cibuaya jadi Pantai Cibayawak. Cinyumput jadi Air Sembunyi. Simpenan jadi Paneunenan. Panenjoan jadi Panempoan. Cikeresek jadi Air Plastik. Panggilingan jadi Pabrik. Garasi jadi Wadah Mobil. Kelapa Setangkal. Kela kela. Tong kenceng teuing atuh, Kelapa Setangkal jadi Kelapa Hiji. Heeh, santai-santai. And action. Nya siap. Gitu lain. Kumaha? Kali Buner jadi Ek. Heeh. Ek Buleud. Sing tariknya Kali Bunder jadi Ek Buleud. Gitu nya sok. Dek naon dek. Ke naon euy pacan. Tegal Buleud jadi Leuweung O. Kali Buner hiji tah, Kali Buner jadi Ek Buleud nya. Kali Buner oke. Tegal Buleud jadi Tegal non Tegal Buleud jadi Tegal Buleud jadi Leuweung O. Ha. Simpenan jadi Simpenan jadi Paneuneunan sing tarik aing mah yang diajar tarik sia. Simpenan jadi Paneuneunan sing tariknya. And action.